Ngantuk, susu pa dibuatin gua seuger. Tapi sayang. Kehadiran kekasih lamamu. Kalah ingat pakai lah tudung dak. Delai kan ku sia ya. Nah, ingat pakai tudung. Tudung. Anjing, dewek jika beri firman oi kereta ke ngora tinggal pakai tudung ta. Ino edan. Bago, gagah tu dak. Oh, murah gagah euy. Duh, bangusin ya. Lain ini sekalian mari pakai ieu heula ngajar kurang di video. Hayang mari ngalagu. Mang pakai heula kudu cek ke tengah warungnya balik ti leuweung ceritana ya ibu-ibu teh geus kuli mau kuli teh ngalayeun kieu naon ning ngaran tah bisa yang nyodak di review dak tah teh lalabokeun urang Sunda nu ngeunah pisan anjing diasakan ditumiskeun hih bukan we eta kana memek-memek basuh urang eta gusti nu mun ngira ribu kitu sedih ai lempona eta menangkat ayamnya 2000. Kita tukang warung cari tanda kereta. Kan bisa pahil jeung curug budak. Gerebus teh digoreng curug budak, gusti nu agung. Oh, jeung mengais budak atuh da gerah lalampah teh. Budak-budak di ais teh mangga. Ieu teh keurnaan hiji make calana boneka kieu gerah. Nah teh cager. Eh, mau nyeri mata geuning. Wah, heuh gering nyeri mata cendak tinggal itu. Kah. Beres bah tinggal ngiloan. Adi siapa pada datang tuh aing dipencit gara tinggal ngagu bedog. Tuh. Niki lo unggul. Beres. Mau bedog. Apa? Mau bedog. Si usup ke hala abi geus naon ge. Yung hayo nisa-nisa nya hayo baseuh tinggal. Oh, di kecenan kudu polos. Tinggal sukuna bagong sebalik kuli dak. Mau aing mau opatan. Gimana teh mah ngukitu? Ibi opat. Mau. Mang mau. Ayo, ayo, ya, ayo. Aku duduk mal, bah. Ayo, wah. Sokong ngalah dak kudu ngerasa teh ngamek tah. Ye, serik kudu. Sokong ngerasa teh ngamek dak. Biasa kuliahin video dak. Eh, siapa mana wae bubel? Caruk cirit bos ya. Eh, sia usaha kadawung jeung etem. Baru lidak, oi. Cue. Kita mayar hutang ku aing kalah ngamuk goblok sia teh. Hayang. Cih, mantok gerak. Oh, nya. Ban bi balik kuli. Wis dia cakeun deui, bieu teh dipake, dia cakeun deui dipake deui. Batur ge bari ngalagu, bari natanya kante, indung indung kepala lindung. Hujan diudik di sini mendung gitu. Anak siapa pake kerudung? Mata melirik kaki ke sandung gedebut labu pada paringa lagu. Aduh, aduh. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar, kabiro. Aji, tak ada kucing dengan kita, mereka kan cuy, mau cuy. Nah, ayo lah, buruk, baskin, baskin. Ayo, tapi pada saya masalah duit, kadang-kadang duitnya keangkan lah. Cok, nah aing mah mana. Bali mati lu cuy teh. Cok buru lah. Buru kare kan, duitna buru. Anyuk. Mang mata itu nyaho. Aduh. Geulis-geulis nganyuk bagong dibanguskeun anak we aing. Apa teh geulis teh goreng kan anyuk ku belagu. Jauh jauh heunceut. Cih, cokot cek aing oge. Mana? Eh, bangusin lah, geulis-geulis. Geulis-geulis nganyuk. Ih, kun, aing. Kalian kanu haat, kanu ridho, kanu ikhlas we. Tah hek di pang subscribe keun YouTube. Aduh aing YouTube yang tereh di monet. Ih kumaha nya tararanga geuning dengan subscribe 1000 teh. Ngara duit teh kada duit teh duit duit duit. Wah hayo. Eh ampun we aing mah. Ilmu mah motor paeh da bahro. Ngomong-ngomong bahro na. Ujung kadengeun ku netizen di KB Seraya, mun teu ngararo mene geura ka aing kana ya peduli teh. Panti dagang dak terap panti kemana-mana ieu mah. Panti ka leuweung ieu mah dak. Jalurnya jalur leuweung, jalur di kieu rieu tu tinggal itu. Wah, pokona mah ieu mah. Tara ka kota tara. Make nu alus nyaah dak. Nyaah make nu eucereug mah nu eusi mah nyaah lain guna naon. Ya. Neng kalah ka dialungkeun ku inung. Tapi ari make ieu meunang duit teh make itu meakeun. Meakeun. Oh. Sekali sekali ngagidig ka BRI ieu duit teh. Make motor itu. Apa?